kadalika jeung nya kitu katanya. Lailatul Qadar kana fil malaikat katanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kada jeung nya kitu deui Lailatul Qadar. Lailatul Qadri ari Lailatul Qadar kana kabuktosan di Lailatul Qadar teh fil malaikati direng-rengan malaikat. Hiya ari ngaran Lailatul Qadar di malaikat teh tabi ayyuh biro kalawan sanyana di wartosan alaihim kaitu malaikat af'alahum kana pirang-pirang pada melana itu malaikat misla malaikatil mudabbirati samisil contohna malaikat mudabbirat Jibril tegesna malaikat Jibril wa Mikail jeung tegesna malaikat Mikail wa Israfil sareng malaikat Israfil wa Ijrail sareng malaikat Ijrail wa Lailatul Qadri sareng ari Lailatul Qadar kanat kabuktosan Lailatul Qadar teh lil abidina keur jalmi-jalmi tukang ibadah wal muridina sareng nu kaduana keur jalmi nu karep usul ka Allah wal arifina sareng nu katiluna Lailatul Qadar teh dipasikeun ka Allah ka jalmi nu marifat ka Allah Subhanahu wa taala. Wa kada Lailatul Qadri kanat fil malaikah. Ternyata Lailatul Qadar sanes jalmi hukul dibukakeun ku Allah. Paling malaikat teh dipaparinan ku Allah Lailatul Qadar. Kan batong dibahas seueur teuing dinya. Jadi Lailatul Qadar di malaikat mah ia bi ayyuh biru alaihim af'alahum. Kalawan sanyana diwartosan ka itu malaikat teh pada melan pirang-pirang pada melan itu malaikat. Tah ku diwartosanana eta malaikat ku Allah teh Lailatul Qadar keur anjeun. Misla malaikatil mudabbirat samisil malaikat nu ya nu dipaparinan ngatur ku Allah Subhanahu wa taala. Di rajana malaikat teh teh nu opat Jibrilun malaikat Jibril wa Mikailun sareng malaikat Mikail wa Israfilun sareng malaikat Israfil wa Ijrailun sareng kaopatna malaikat Ijrailun. Ta malaikat Jibril dipiwarang ku Allah dipaparinan tugas ti Allah Subhanahu wa taala kangge masihan wahyu ti Allah ka para nabi sareng para rasul. Ta moal apa kanjing rasul teh dipaparinan anaku malaikat Jibril. Jadi teu aya bahasa wahyu salah. Pan sapalihna ya kaum Syiah meureun teh janten malaikat Jibril masihan wahyu teh salah ka kanjing rasul. Dan nu pantes masihan wahyu malaikat Jibril teh nyatana ka Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sabab Sayyidina Ali mah ti mimiti balik teh acan katrapan ku kafir. Jadi hiji-hijina pemuda zaman harita nu iman ka kanjing Rasul teh wati Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Padahal mustahil malaikat Jibril make jeung lepatnya masihkeun wahyu nu ti Allah dialamatkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Mikail sareng malaikat Mikail ngalungsuran pirang-pirang rezeki kami urang samudaya. Ya malaikat nu ngalungsurkeun rezeki teh mustahil salah deui ngirimkeun rezeki teh. Bila mun teh mah urang keur dipaparinan dagang ku Allah ngajajar aya opatna aya limana warung. Eta payuna teh nu kebelah tengah we hayu. Ya eta nu sejena teh ngaleretan da eueuh nu meuli teh itu aya pagawean ngaleret eta warung nu dipayukeun ku Allah. Ai bahasana nah ieu malaikat teh salah ngirim teh hayu ka si eta. Moal aya salah nu rezeki teh Allah. Tak saur ulama wa annama huwa liyasilu ilayya.
lamun teh mah perkara teh bakal didugikeun ku Allah ka urang, lamun ieu perkara teh bagian urang tangtos eta perkara teh bakal disumpingkeun ditepikeun ku Allah ka urang. Jadi nu sarumping rezeki kahoyong atanapi nu aya dina hate urang samudayana ti zaman baheula nepikeun ka ayeuna teh eta teh tos bagian urang samudayana. Rek dohir nu ngabungakeun bade dohirna nu nganyerikeun ka urang tanapi bade dohirna nu ngaraheutang hate urang eta teh tos bagian ti Allah. Ya, dilungsuran ku Allah Subhanahu wa taala ku malaikat dipiwarang tah ngaran kanyeri ngaran kateraos hate disumpingkeun ka urang samudayana. Nu nyumpingkeunana ge malaikat nu sakitu makhluk pangsae-saena nyanak perkara kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala. Dan nu janten salah teh kunaon? Saatos katarima ku urang aya nyeri hate teh kitu. Padahal kuduna ulah aya nyeri hate teh. Sabab nu ngirimna ge Allah. Urang boro-boro dikirim ku jelema, dikirim ku Allah ge urang nyeri keneh ku ari hate teh. Naudzubillah summa naudzubillah. Naon sababna? Sabab pangirim Allah teu sarua jeung kahoyong urang. Dina hate hoyong gede Allah ngirim leutik. Pada gede urang nu sakitu dipikahayang ku urang samudayana cantang tos gede dipayunan Allah. Urang hoyong bunga teh cantang tu bunga teh ieu ngabungakeun kana nya salira urang hate urang dipayunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi antawis kahayang urang sareng kahoyong Allah teh mun diadu-adukeun teh pasti bakal eleh kahayang urang. Kulantaran yakin bakal elehna teu make jeung ngagugu kana kahoyong urang. Teh urang mah dipaksakeun urang nu sakieu hinana, urang nu sakieu seueur dosana. Tuluy dina hatena boga kahayang. Tak kahayang urang teh diadu-adukeun jeung Allah, malah Allah teh kudu eleh. Jadi lamun masian alit teh Allah teh ditaroskeun ku urang. Tah mantep galih jelema mah sok naroskeun kana tadbir ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, Gusti sakieu geuning da abdi mah menta ngadua teh nepikeun ka 1 juta menta duit. Ai kecelek tadi beres 100 ge kurang teh leungit 10 nya jadi 80.000. Mali-mali gaduh sangkian dina hate teh teu salah. Cenah itu malaikat bawa dikorupsi gitu. Astagfirullah. Teu anya. Malaikat masian rezeki kane urang samudayana ti dituna alit moal datang gede ka dieu. Ti Allah na alit mah leutik ka dieu teh. Padahal mun cek akal mun dina heureuyna nya. Lamun malaikat ti ditu masian ti Allah teh ageug. Heuh ka dieu datang ka dunia jadi leutik ge pantes meureunnan maruragan sawares. Astagfirullah. Yakin tugas malaikat nu dipaparinan ku Allah ngalangkungan Lailatul Qadar keur malaikat moal sulaya malaikat. Ya, lamun ieu perkara kangge sia moal dibikeun ku Allah ngalangkungan malaikat teh najan si B make jeung hayang. Antak nu sarumping ka urang nu karaosan ayeuna teh ieu teh paparin ti Allah nu disanggakeun ku malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Maka urang mah ku nepina ge tos alhamdulillah. Ku nepina diri rezekian keneh ku Allah alhamdulillah. Wa Israfil sareng malaikat Israfil anu niup sangkakala can ke di akhirat. Diharudangkeun deui jalmi ngawitan niup sangkakala nu kahiji di marawatan jalmi sadayana. Tangke di mana-mana tiupan nu kadua mah jelema teh dihareupan ku malaikat. Ya, ngalangkungan sangkakala nu kadua teh ku Allah dihirupan. Urang mah alhamdulillah masih kene dijumenengkeun jeung tarompet teh can aya nya kadang kurang aya lain tahun baru. Di tahun baru mah pan ditiup tarompet ugi jerag-jerag pana. Bigi jeragan jelema teh. Najan ayeuna tarompetna loba ribuan tarompet di jararan jadi kemat tarompet hiji ditiupkeun mararat sadaya. Ngan ke dina bahas mah ditiup deui teh jo hararudang sadayana insyaallah. Mudah-mudahan ngantunkeun urang samudayana sing aya dina iman sareng Islam ditampi ku Allah Subhanahu wa taala
kayak urang digugahkeun deui ku Allah sing nyanak rahmat sareng ridhona Allah Subhanahu wa taala. Wa Ijrail sareng malaikat Ijrail. Jadi sapalih malaikat mudabbir nu nanggung aras gitu, mawa aras nu nyana ka kawasan Allah Subhanahu wa taala. Ta malaikat Ijrail dilungsurkeun ku Allah ka alam dunya teh atas tugas teh muasabah. Urang rarasaan teh sok aya salah malaikat teh. Contoh aya jalmi nu jagjag nungguan geuring. Aya nu nungguanana kadon di maotan ku Allah. Aya nu geuringna jagjag. Cek urang teh malaikat teh salah gitu. Moal lepat sabab anu dipaparinan teu damang ku Allah yuswana panjang keneh eta nu nungguan isuk rek di maotan ku Allah. Malah sakedap di maotan. Tah nu di maotan ku Allah teh moal kaluar tina aturan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang dina mana teh malaikat anu teganya sidik kitu budak teu leutik keneh. Tapi ayeuna sidik indungna teh ngorah keneh sakitu di maotan. Ya Allah. Teu aya kangge urang samudayana dugikeun ka sababiah urang seueur naros ngajantenkeun mangmang kana teh urang samudayana. Sebab sapalih keterangan kullu nafsin dha'iqatul maut, sakabeh nu kumarayap di alam dunya ngagaduhan ruhani bakal dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Ngaraosan maut. Jadi maut mah ngan wungkul ngasaan wungkul dan kemah bakal dihirupan deui ku Allah. Ya, jadi sakedap maut teh sebenarnya ngan sakedap ge lamun jalmi nu goreng hatena mah, goreng amalna. Ya karaosna teh naudzubillah nu sakitu peurihna nu sakitu nyarina nu sakitu teu raosna kana salirana di mana-mana dipindahkeun ku Allah ruhanina dialihkeun ka alam barzah Allah Subhanahu wa taala. Janten nu katinggal ku urang di maraotan kamari ku Allah ngalangkungan malaikat Ijrail itu tos waktos di Allah. Kulantaran tos waktos di Allah mantak Ijrail malaikat Ijrail sing yakin urang ngimankeun ka malaikat tah nu teu kedah diimankeun ku urang laleungitkeun panyakit teu kudu diimanan ku urang komo si corona nya teu meunang diimanan teu bakal nyabut kana nyawa jelema wajar teh si ieu si ramatu aya nu ngabunuh eta jelema tabrakan nu janten ngabunuh eta jelema sababiah hungkul. Ya, jadi sababiah jalmi di maotan ku Allah kumaha kersana Allah. Aya jalmi nu kadang-kadang keur teh mah teu naon-naon di maotan ku Allah Subhanahu wa taala. Aya jalmi nu teu damang heula lain ku geuringna teu damang dugikeun ka lami teh nya ngajadikeun manehna maot eta mah sababu keur mah teu damang lami jo sumping malaikat Ijrail matak dicabut ku malaikat. Da buktina jelema nu calalager jarag-jarag oge geuningan seueur nu di maotan ku Allah. Da janten maot nu disumpingkeun ku Allah teh insyaallah moal lepat. Malah aya nya hiji waktos mah ramana nu tos sepuh murang kali ngantunkeun. Cik bapana nu ripuh teh padahal Gusti abdi heula da abdi mung geus ripuh eta mah morake gitu. Tapi da Allah hoyong milihna nu ngora. Kulantaran urang teu apal mah nu ngora siap-siap nu kolot homo geus kolot teh. Urang masa pilamian keneh. Ya Allah ya Allah. Tah urang hadir di ieu pangaosan teh sebenarnya teh kangge ngahirup-hirup hate urang nyiapkeun diri supaya nya di mana diberangkatkeun ku Allah siap gitu. Teu ngaran maot mah siap teu siap ge kejeung ulah keheula. Ijrail teh sakedap di abdi bisnis ieu 2 jam deui teh. Kitos 2 jam aya batian mah longsong. Oke gitu. Jalmi ieu pibatian 2 jam manehna karege ngalengkah dicabut ku Allah. Mau sababna sabab Allah teu ngabidian ka eta jelema meunang heula bati kitu da teu dituna ge geus dibeakeun waktosna ku Allah Subhanahu wa taala. Tak mangpang mungkun urang soca beuntak ge biasa ningali nu goreng jeung nu halus. Biasa keneh urang kabita ku nu sae jeung ku nu goreng ya Allah ya Rabbi.
cepil urang ngadangu keneh kana perkara nu sae jeung nu goreng mata pilih-pilih ku hate urang keur mati baheula ningali wae nu goreng keur mati baheula soca teh nya teu dijadikeun jalan leumpang ka Allah keur mah cepil baheula teh geuningan ngadangu teh nu rarudat hungkul asup kana cepil teh ya eta mah dirobihkeun insyaallah anu hayang robih asa piraku teh hoyong robih. Walailatul qadri jeung ari Lailatul Qadar kana kabuktosan Lailatul Qadar teh lil abidina keur jalmi-jalmi tukang ibadah wal muridina jeung jalmi nu karusul ka Allah wal arifina jeung jalmi nu dimarifatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mali Lailatul Qadar teh dipaparinan ku Allah 3 darajat keur abidin, nu kaduana nu kahiji keur abidin, nu kadua keur muridin, nu katiluna keur arifin. Amma Lailatul Qadri lil abidina anapun Lailatul Qadar keur jalmi nu diibadahkeun ku Allah Subhanahu wa taala jalmi tukang ibadah man jalmi yad'u nu ngaku teh si jalmi teh af'alahum kana padamelanna itu abidin sumatun sabu tuluy disubangsakeun naon kuluha sakabehna itu apal eta minallah dikaallohkeun sadayana. Jadi jalmi nu tadina ningali wae makhluk satos katinggal makhluk dohir apal Allah. Ilamun tadina jalmi ninggal sampean teh ninggal sukuna nu ngabisakeun leumpang. Lami teh ningali suku leumpang teh nya. Ayeuna dielmuan ku Allah. Dilungsuran hatena ku Allah Subhanahu wa taala. Di lain suku nu ngabisakeun leumpang, lain leumpang nu ngabisakeun suku urang samudayana. Tapi Allah ngadamel sampean jeung leumpangna di jerona aya afal kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Tah ngan ningali heula makhluk abidin. Ngan satos ningal makhluk dohir apal Allah. Nepikeun ka dileungitkeun ngaran makhluk teh pangangkenanana. Tah kitu damel teh geus dibukakeun jalmi. Kana afal Allah hatena dipaparinan Lailatul Qadar. Di Lailatul Qadar teh lailah teh dulmatul khaliqah qadar Allah. Jadi keur ningal urang kana makhluk nu sok moekan kana hate urang dibukakeun di jerona teh aya takdir Allah. Jadi lamun berai makhluk berai takdir Allah teh Lailatul Qadar. Boleh Lailatul Qadar teh kirang-kirang kapaham ku urang. Wal muridina jeung Lailatul Qadar teh aya keur jelema nu dimuridin ku Allah. Dikarepkeun usaha eta tajallihim tajallina jelasna itu muridin ala alihi kana pirang-pirang apal Allah wa asma'i jeung asma-asma Allah wa sifatihi jeung pirang-pirang sifatna Allah Subhanahu wa taala. Tah ari ngaran muridin mah saluhureun abidin. Jadi dina dipaparinan Lailatul Qadar teh manahna nyaksi. Jadi nyaksina teh ala afalihi kana pirang-pirang apal Allah. Ngan teu dipayunan nyaksi ka makhluk heula. Ari ngaran abidin makhluk heula kadang-kadang nu katinggal ini. Tuluy sabada di mudakarahan, sabada di emutan, di lungsuran ilmu ku Allah, dipaparinan kasayan ti Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka dohir makhluk teh eueuh kabisana. Tah dohir apal Allah Subhanahu wa taala. Tari muridin mah langsung dipaparinan ku Allah makhlukna teh geus diliwatan gitu. Mata berai beureum teh apal Allah, berai hejo apal Allah, berai koneng apal Allah. Sumping jag-jag urang ieu apal Allah, sumping urang dipaparinan teu daman teh apal Allah Subhanahu wa taala. Tak kuningalina kana apal Allah teh Lailatul Qadar sebenarnya. Wa asma'ihi jeung kana pirang-pirang asma Allah, wa sifatihi jeung kana pirang-pirang sifat Allah Subhanahu wa taala. Jangan ini babari-bari teuing cenah Kang Lailatul Qadar. Kenapa disusah-susah gua? Teu aya susah. Urang mah rarasaan teh lah kudu nungguan heula beureun ti isya parat ka subuh eta ge mun ngimpi. Ya seseueurna kitu Pang wiridan heula tuluy kulam urang teh geus kulemna ngimpi beureunna. Ati ngimpi naon tah? Padahal sadayana kita moal leupas tina takdir Allah. Ya beurang takdir Allah, ieu wengi ge takdir Allah.
di mana urang keur dagang di paparinan ningali kana takdir Allah teh eta teh sapali alamat urang tos kaluhusuran Lailatul Qadar najan ti beurang oge. Atak batur mah nu disaekeun ku Allah auqatuna Lailatul Qadar. Jadi waktu-waktu nu sumping ka anjeunna sadayana ge eta teh Lailatul Qadar. Alhamdulillah. Wal arifina jeung nu katiluna darajat Lailatul Qadar dipasikeun ka arifin nu nyaho ka Allah nu dipaparinan manahna ruhanina terang ka Allah Subhanahu wa taala eta tajallihim tajalina itu arifin ala wahdaniyati datihi kana nunggal dat Allah Subhanahu wa taala. Ta arifin mah dipaparinan ngaran Lailatul Qadar teh ruhanina disaksikeun ka Allah. Jadi nu nyaksi ka Allah teh ruhanina. Anapun hatena mah nyaksikan apa asma sifat Allah Subhanahu wa taala. Mali sausa kaul ngaranna hate urang mah ditiasakeun ningali kana apal Allah. Tah mimiti ruhani mah nyaksikan sifat asma dugi kana dat Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ngahartian urang caket jeung Allah teh ku jasadna ieu teh eta. Nu kirang saeureunnya malah nu gagal paham tinu kitu. Keur ruhani mah naon hesena nyaksi ka Allah. Da keur baheula ge di zaman alam arwah urang kantos ditahanus ku Allah. Dikempalkeun ruhani sa alam dunia. Jadi sa alam dunia teh sanes nu iman hungkul nu tariman dikempalkeun ruhanina sadayana. Ditaros ku Allah alastu birobikum naha maneh teh nya ngayakinkeun yen kami teh ngurus aranjeun kabeh. Eta ruhani ngajawab qalu bala sahidna kantenan Gusti nu ngurus abdi keur beurang diurus ku Gusti abdi keur wengi ge diurus ku Allah abdi gaduh keur dipaparinan dagang ku Allah diurusna abdi keur dipaparinan bati ku Allah leungit batina ge ku Allah baheula mah nyaksi teh nah ayeuna bati saeutik geus manyun bati saeutik ge hampir meurepan ka Allah teh salat mu ngaji hoream sekalian diajakan hayya ala sholah tidak kehalangan ku bati teu dibere. Nah, haroream eueuh bati kieu mah jeung gogorokan moal dideng. Astagfirullah. Pada baheula mah boro-boro ting di piwarang salat. Di piwarang naon bae ku Allah. Alhamdulillah nyaraksi sadaya. Di paribasana ku Allah dibeureumkeun dihideungkeun ge baheula mah ruhani nyaksi malih nampi insyaallah qalu bala sahidna tapi ulah disangki ayeuna teh napi ayeuna ge ruhani mah gitu ngan kahalangan ku manah urang kahalangan ku jasad urang hese nampi kana takdir Allah Subhanahu wa taala saking hese nampina dugikeun ka sumping we nya makhluk nu goreng nu ngaran nafsu jeung setan ngariliwaan kana awakna naudzubillah ngagedean kamang manganana ngagedean katu yakinna ka Allah Subhanahu wa taala untuk beuki mung ka Allah teh engko urang rumaos diurus ku Allah tapi urang teh cek jasad mah mung diurus ku Allah hayo ini tah salat hayo ini tah ngaji bannya cek urang teh kitu padahal Allah miwaran salat ibadah taat komo pangaosan teh itu sanes jang Allah jang urang sadayana di pangaosan model kieu teh lain jang ajengan jang ajengan sorangan ieu nu haladir jang nu hadir sadayana moal kieu nu hadir aya 30 jalmina aya nu langkung 50 jelema ganjaranna dibikeun ka ajengan kabeh jadi mustami nu baralik teu meunang ganjaran rugi saitungan kasayan urang didinya aya bekal kangge urang samudayana ya nu mantap ngajina mantap ganjaranna teh nu semangat ngajina disemangatkeun deui ganjaranna ku Allah Subhanahu wa taala jadi kasayan nu dipelaku urang ayeuna eta teh sanes kangge batur ya Allah kangge urang di mana geus karasa ieu kangge urang asa piraku urang teu hayang nambahan da jang urangnya gitu insyaallah pan model urang sumanget kana kasabo kitu teh kulantaran kasab teh tara dipasikeun ka batur teh pan jang ibu urang makomonya
kadang-kadang jang rama urang ge henteu teh, jang bojo urang jang pala putra urang cekap sakitu urang paparinan rezeki teh ku Allah. Eta bahasana ge can tiasa masihan ka batur mah ku cukupna urang di keluarga ge tos alhamdulillah. Jadi toh-tohan urang neneangan dunya teh dabongan urang gaduh tanggung jawab jang keluarga urang. Ulah disangka enak ngaji teh lain jang keluarga. Sami teh ngaji ge. Pedah meureunan ari usaha mah pamajikan nungguan. Ari ngaji mah ieu balik ngaji teh pamajikan kerek meureunna. Tara nungguan ya. Tara nungguan boboro kana urang tos di baparinan ngaji ku Allah. Pan ari usaha mah ditungguan 2 jam deui ge. Paribasana budak leutik tunu engke bapa mani can datang. Jigana mah rada rebo meureun ayeuna. Mawana. Begitu sumping teh jol ditaros teh bapak naon cenah uli canak dina padamelan. Alhamdulillah mama kalayan doa mama teh abdi mawa ieu bapa mawa 100.000 ayeuna meunang sok beurikeun bunga nampi. Ikan ngaji mah pan salaki ini teh pamajikan teh sare teh 3 jam 7 keneh. Teu hayang ningali punduk salakina keur diangkatkeun kana pangajian ku Allah. Teu hayang ngaduakeun salaki ini teh beda jeung usaha. Ai usaha merek angkatna teh usahanya nu jadi bojo teh cium tangan heula. Aya nu ngaji cium tangan pamajikanana. Lempeng. Da punduk salaki teh katingali teh. Kadadah heula komo nu ngoramanya. Goodbye teman-teman dia deui. Astagfirullah didoakeun ya Allah mudah-mudahan salaki abdi dagang teh sing payu usahana sing majeng mun digawe atuh sing jujur sing meunang bati jeung buruh anu sakitu saena. Coba ai pagawean ngaji mah kadang senal disumputkeun deui. Senal teh disumputkeun bekal teh dibere. Astagfirullah harudat rek ngaji. Keur-keur nu di bumi urang teh kitu atuh urang-urang ulah kitu. Nu boga niatna sing ageung. Jadi pas ngaleret urang sugan pamajikan ningali teh pas ngaleret Gusti ya Allah ya Rabbi kiatkeun abdi niat Gusti tong balik deui. Insyaallah mudah-mudahan. Tah keur arifin mah Lailatul Qadar teh tajalli ala wahdaniyati dzatihi jelasna itu arifin nyaksikeun nunggalna Allah Subhanahu wa taala. Jadi yakin Allah teh nu sakitu nyaah ka urang samudayana. Yakin Allah nu sakitu ngurus ka urang samudayana. Teu aya salian ti Allah nu bisa ngurus ka sakabeh makhluk berikut ka urang samudayana. Urang baheula pan loba dulang daong keneh nya can dipaparinan ilmu teh ku Allah. Sugan we anu bari digagalkeun ku Allah teh supaya urang yutika teh lempeng ka Allah. Mata ku digagalkeun rencana urang teh alhamdulillah. Bulan hareup ieu misalkeun rek meser sawah kira-kira ieu ku kasab urang ayeuna pasti sabulan deui bakal meunang. Dar digagalkeun ku Allah. Digagalkeun teh lain goreng da teh. Justru Allah rek ngalempengkeun hatena nya yen dibukakeun maneh teh nu ngagagalkeun teh lain tina ladang urang salah hitungan atanapi urang salah prediksi tapi ternyata digagalkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nya maksudul adoma supaya jalmi itikadna ka Allah ulah ka wa in kanu najan kabuktosan eta ngaran arifin teh ma'al khalqi sarta makhluk ajmaina sakabehna. Jadi ngaran arifin mah najan ruang riung jeung makhluk teh jadi masalah. Caket hatena jeung Allah Subhanahu wa taala, najan jasadna dipaculkeun ku Allah. Najan jasadna dipadamelan ku Allah Subhanahu wa taala. Najan jasadna dicarikeun jeung makhluk nu sakitu lobana. Keur ngangon domba na gitu jadi domba gitu insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang keur didamel di sawah nage alhamdulillah teu jadi sawah urang teh. Malah urang keur di humah, keur di pasir, keur di pasarna teh alhamdulillah dijagi keneh rohani urang jeung hate urang samudayana dugikeun ka yakin naudzubillah teu yakin ka pasar
nu teh mah janten sababiah urang dagang tapi urang dijagi ku Allah yakinna ka Allah nu ngagaduhan urang jeung sawah jeung pasar sagarupin. Wa kadalika jeung nya kitu deui Lailatul Qadar teh man ari sajalma kana nu kabuktosan si jalmi layap hamu teu paham si jalma makna Lailatul Qadri kana hartina Lailatul Qadar wala yaro jeung teu nyaksi si jalma teu ningali asma arabi kana pirang-pirang asma pangurusan Allah Subhanahu wa taala hakikatan dina hakikatna kana mangka kabuktosan eta si jalmi lam yana moal meunang si jalmi teh syafaatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana syafaat Kanjeng Rasul fid dunya wal akhirati di dunia sareng di akhirat. Man kana la yafhamu makna Lailatul Qadri sasa jalmi nu teu paham kana arti Lailatul Qadar luput dibere paham ku padahal kulantaran yusua urang tos hampir 40 na berarti 40 saum teh tos kaliwat urang sedangkan Lailatul Qadar teh panang dina kaumuman mah lilikuran nya tibalik ka dieu we urang teh yusua 40 tahun berarti 25 tahun urang tos dihadirkeun ku Allah dina sasi Ramadan teh 25 kali. 25 tahun orang disumpingkeun Lailatul Qadar disumpingkeun ya sasi Ramadan ku Allah ngan Lailatul Qadarna teu dibere dan nepi ka ayeuna ge teu paham Lailatul Qadar meuli ngabahasakeun komojang batur manaudzubillah subhanallah atapan enteng nya dina hartosna ge Lailatul Qadar dina peuting teh kudu katingali takdir Allah dohirna kitu matak di taprede Lailatul Qadar teh nyata dulmatul khaliquh lailat dulmah teh poe khaliquh teh makhluk nu sok moekan di dinya kasaksi takdir Allah dalam urang dicakatkeun jeung makhluk teu katingali qadar Allah teh tah urang teh keur dipoekan ku Allah boro-boro peutingna najan dibere beurangna ku Allah urang teh hate keur kapoekan. Lamun urang keur dagang ti beurang teu meunang bati leutik teh saksi ieu takdir Allah. Eta jelema keur bati dibere ku Allah leutik teh hate dipoekan ku Allah. Boro-boro batina leutik dibere gede batina ku Allah tapi hate teu nyaksi ieu ngaran bati teh didatangkeunana ku Allah. Batina ageung tapi hatena ditutup ku kapoekan nu dibere bati ku Allah Subhanahu wa taala. Anu dibukakeun hatena ku Allah mah ieu nyaksi kana takdir Allah. Boro-boro ting ayeuna batin ageung geus puguh nya leutik mah teu dibere bati pisan ku Allah nyaksina takdir Allah di Lauhil Mahfuz teh moal dipaparinan bati alhamdulillah jadi teu pati nyeri teuing hatena teu ceurik panonna ge naon atuh nu kasaksi urang ayeuna teh tos aya di alam ajali Allah Subhanahu wa taala jadi urang digogkeun jeung jalmi nu kieu urang ditepangkeun jeung jalmi nu kirang sae ka urang ada bongan ti dituna aya kitu tah kunyaksi ka ditu teh Lailatul Qadar lamun urang nyaksi wae ka dieu berat capek hate teh di paribasa ilmu hakikat ilmu tauhid teh kade ilmu teh berat cenah pada beratan keneh macul daripada nyaksikan ngapal Allah beratan keneh jalmi teh didamel daripada ngaji teh di waktu jam 8 sumping beres paling-paling jam 10 jam setengah 11 paling tarik ngaji teh jam 11 teh eta teh geus leuwih teuing ngaji teh jam 11 Ila muti jam 8 teh jam 8 jam 9 jam 10 jam 4 jam si kering di damel ayeuna 4 jam tara mun indit jam 7, 8, 9, 10 jam 10 geus baralik aya dina ayeuna ge dicarekan ku majikanana ngadul pisan digawe teh can ge meunang astagfirullah lamun pangajian malam Kamis malam Minggu ya ngaji sajam setengah jam pas sumping teh nah bapak muni teh ya alhamdulillah jenenganna rada
aya rukhsah cenah. Rada sekedam aja. Syukur alhamdulillah Kang mun malam minggu unggal malam minggu kitu aduh bunga. Ada kahayangna teh malam minggu ge libur. Nya hate manehanana jeung hate pamajikan sarua teh nya. Naudzubillah summa. Naudzubillah. Satungtung jag-jag kene, satungtung urang dipaparinan sehat kene ku Allah. Ya intina mah satungtung urang dipaparinan yuswa ku Allah. Tong libur dari yuswana kitu libur. Jeung aya libur kana ibadah tong. Kecuali aya arad basariyah teu ka nya dugikeun ku urang. Paparinan urang aya kaperyogian sanes teu naon-naon. Diren heula kitu sok. Jadi Lailatul Qadar teh lain wengi hungkul kadang peuting aya Lailatul Qadar siang loba Lailatul Qadar. Ulah disangki ku urang beurang Allah teu nakdirkeun ka makhluk. Sadayana nu katinggal nu kasaksi ku urang ieu takdir Allah. Baik bukan sa alam dunia teh opat penjurunya. Kaler kidul wetan kulon sadayana diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi boro-boro teuing ayeuna urang nu sakieu ageungna cacakan kalakai murag oge eta teh takdir Allah. Urang boro teuing kana kalakai kana awak sorangan dia teh nyaksi kana takdir Allah. Disolatkeun ku Allah teh asa ieu ku Allah disolatkeun. Dijag-jagan teh asa jag-jag ti Allah. Dipaparinan urang yuswa ngorakeun teh asa ti Allah. Dalamun bener rumah sati Allah mah da isina teh. Ya, mun ngaji sajam teh kacida isina. Mun salat sakedeung da asa isin urang teh. Sabab urang di luar salat teh sakitu loba. Jadi lamun urang ngalaksanakeun kasayan nu sakieu alitna teh kacida erana di payunna. Sabab ngalaksanakeun nu kacida gorengna ge nu sakitu lami. Ya, jadi teu ngabanding urang. Jadi lamun wiridan sajam teh ngabohong 70 jam. Kira-kira rek bersih kumaha bibirna. Kang abdi mau gosok gigina ge 60 kali dah, lain ku gosok gigi. Bersih lambai urang. Matak lamun keur wirid teh keur keur wiridna sakedeung atuh sing menikmati heula sakedeung. Mudah-mudahan gitu tak pusat tengah jamna urang auron bejauheun nya. 10 menitna urang wirid teh nya mudah-mudahan sing nyuparkeun dosa urang dina lambai 10 tahunan juga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngajina urang hadir 2 jam di dieu. Ya mudah-mudahan sing nyuparkeun urang ieu cicing hadir di luareun ngaji kira-kira meureunna ulah mila teuing 20 tahun sugan 2 tahun. Insya tapi kudu namanya pipi ti Allah. Urang wiridna ngan bungkul setengah jam tah nyuparkeun urang kawonan setengah jam teh. Tuh pantasna mah kitu cek akal. Jadi lamun urang ieu ibadah ngan bungkul 1 jam, ieu teh karek bisa ngapus dosa urang sajam gitu. Lamun urang sedekah nate dipaparinan 10.000 teh karek urang bisa ngahapus dosa 10.000. Urang sedekahna 1.000 hayang ngahapus dosa urang 10 tahun. Hebat sedekahnya bisa ngahapus gitu. Eta teh pangbibita ti Rasulullah. Tapi urang sing ngemu dina pantes-pantesna ge anggar teu pantes urang. Ya, cobi ayeuna urang ngaresikoan pamajikan 1.000 sebeueun moal samingguan. Beureun teu tadi gebugan. Mamae nama wayahna keur usum PPKM kieu akang terek mere resiko 10.000 saminggu. Can ditarima duit geus molotot ti heula nya. Keke mah sing paham ieu. Nu penting kaikhlasan salaki ieu teh sugan we ku 10.000 jadi ngagedean ku ikhlas salaki. Gede kumaha dibeukeun beas ge beak ieu. Astagfirullah. Jadi sanes ngageungan duitna, ngageungan barokahna insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wala yaro jeung teu ningali si jalma asma robbi kana asma-asmana Allah Subhanahu wa taala. Dinu teu paham kana Lailatul Qadar mah teu ningali kana asmana Allah hakikatan hakikatna.
mata kurang dipaparinan kanyari ku Allah teh ieu teu katingali yang didinya aya asmana Allah ya murid Allah ngersakeun ka urang samudayana didinya Allah gaduh karep kangge urang samudayana. Jadi Allah gaduh kahoyong urang dipaparinan teu raos hate gitu. Dagangna teu dipayukeun ku Allah ngagaduhan teh pakarepan pamaksadan nu disumputkeun ku Allah teu kabaca ku urang samudayana. Allah maparinan gering ka urang teu damang namina eta teh Allah maparinan hiji pamaksadan nu teu kabaca ku urang. Dabongan wala yaro asma robi tara ningali si jalmi kana asma-asma pangeran asma-asma pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Tu alitna mah di mana urang ditedamangkeun ku Allah singkat saya tedamang teh dohirna pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Ya, ulah dalam dolong tedamang gara-gara hujan, gara-gara anu. Manehna mah teu damang urang. Mau dibere lada samingon 2 mingon nya urang teh jual. Teh gara-gara sasalaman. Ke madrasah Al-Hikam hayu sasalaman barikna jadi flu, barikna jadi gering. Karek ngaji. Karek sasalaman sakali. Da mustahil atuh di mana urang sasalaman keur ngaji da boro-boro teuing anu panyakitna. Dosana ge dina leungeunna bakal leungit. Da ku sasalaman teh ayeuna boro-boro dosana kadona mah panyakit. Matak minggu berikutna teh teu ngaji deui da gering. Astagfirullah, naudzubillah, subhanallah. Insyaallah muajan teu naon-naon. Ya, urang dirapatkeun ge moal naon kudu berapat-rapat teh mereka Allah ulah diraranggang pisan. Ugu di mana geus renggang setengah meter, 1 meter komo, setan teh di darinya. Jadi urang teh lain rapat jeung jelema, tungtung nama dirapatkeun jeung setan. Wala yaro asma robi hakikatan dina hakikatna kana mangka bukti jelema nu teu dibere Lailatul Qadar ku Allah jalmi nu teu nyaksi kana takdir Allah eta lam yanal syafaatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta jelema yakin moal dibere syafaat ku Kanjeng Rasul insyaallah moal dibere teh di dunia wal akhirati di dunia jeung di akhirat. Matak syafaat teh lain di akhirat unggul. Di akhirat mah syafaatul udma cenah di dunia ge aya syafaat. Syafaat teh pitulung Kanjeng Rasul. Syafaat teh pitulung ibu rama urang samudayana. Ye urang hadir di pengajian teh syafaat Kanjeng Nabi. Jadi sakur-sakur perkara nu aya ridho jeung rahmat Allah di dinya syafaat Rasul. Dalam mun teu katulungan ku Kanjeng Nabi urang teh ya Allah ya Rabbi balik kanan mungeun teu kabita teu hayang teu istiqomah teu parinan sakinah dina sagala rupinan auzubillah subhanallah. Mataku kitab pamula sorong ngaran syafaat teh urang ngicep ge teh syafaat Rasul. Urang dipaparinan ngadangu teh syafaat Kanjeng Rasul, dipaparinan ninggal teh syafaat Kanjeng Nabi. Di paparinan urang ngepat panangan teh itu syafaat Rasul. Urang di paparinan ngalengkah sampean teh itu syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakingnya nulungan anak Kanjeng Rasul ka urang samudaya. Dugikeun ka urang dibelejageun keneh ayeuna. Tapi nu sapali wargi urang nu ditedamangkeun ku Allah itu syafaat Rasul di geringan. Dan kasafaatan ku Rasul dina tedamang nama keur gering nanti jadi jalan jang sobar nyaketan kana ridona. Urang keur dibere jagjag katulungan ku syafaat Rasul karasai. Matak dina jagjag nanti sesepan hayang nyaketan rahmat sareng ridona Allah. Anapun dibere jagjag ngajauhan kana rahmat jeung ridona Allah tuluy dijadikeun jalan kamaksiatan kadorakaan. Jadi Rasul matos nulungan manehna numbung ditulungan. Rasul matos sakitunya nangan eta jelema teu hoyong dipikanya ku Kanjeng Nabi. Naudzubillah subhanallah. Tapi saheun jelema nu teu hayang katulungan ku Kanjeng Rasul maneh. Matak di dunia na ieu manehanana teu aya niat hayang katulungan ku Rasul. Ke di alam akhiratna
di alam mahsarna eta jelema moal penak najan Rasul caket ge paribasana manihanana dilolongkeun ku Allah teu katingali nya syafaatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu nu dohir di dunya teh sadaya ge syafaat Rasul. Tah nu kasafaatan ku Kanjeng Rasul mah lamun jalmi angkat ka sawah hatena dijagi ku Allah. Dijagi ku Allah itikad lain ka sawah tapi itikad ka Allah Subhanahu wa taala. Lajan pareun sakitu montokna panenna loba tapi hate teu antol kana eta perkara. Tah ku diraksana hate teh eta teh syafaat Rasul. Berarti kemudian abdi teh rada jarang disafaatan baheula. Keur dagang mun boga bati gede bunga ku batina, di mana teu meunang bati ngutruk ku teu meunang batina. Mali di mana kahayang teu dicomponan teh abdi teh hampir kaedan-edanan. Bener teh teu kasapatan Kanjeng Rasul. Piraku nu hoyongnya teras-terasan urang dina mana? Hoyong diangken ku Kanjeng Rasul, urang hoyong ngangken janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepiraku umat Kanjeng Rasul pasea wae. Ongko urang hayang janten umat Kanjeng Rasul tapi pada melang ayo we ngawadul wae. Aya kitu pantes kitu umat Rasul ngawadul. Da Rasul mah sifatna ge al-amin. Al-amin itu sangat terpercaya. Sama kahwal ti Kanjeng Nabi nu kapercaya ku sakabeh makhluk. Sana sama kada salam dunia malah Allah ge percanteun ka Kanjeng Rasul. Ayeuna urang ieu matak salat matak dipaparinan ngaos eta hoyong janten sapalika angken umat anjeunna. Tapi berai di alam dunyana urang kakolot nganyerikeun. Teu pantes umat Rasul nganyerikeun kolot. Ka ibu urang mah kirang hormat naudzubillah subhanallah. Ya umat Rasul bari jeung dagang-dagang ngajemedutan teu kitu Rasul. Rasul mah nuju dagang ieu mun aya nu meser teh sabaraha ya Rasulullah. Da abdi mah teu make jeung nambah-nambah, abdi mah meserna teh 1000 mangga we eta mah teu langkung rek ditambahan mangga rek dikurangan teu naon-naon. Urang mah modal 1000 teh kadang-kadang dileuwihan ku urang. Aya nu nawi sabaraha ieu 2000. Ih modal lagi teh 2000. Padahal modalna teh 1000. Memeh menang bati bohong geus. Mantak datang batina ge tina rada ngabohong. Mantak dituang kana beuteung ngabohong teh salat teu ngaji. Astagfirullah, naudzubillah subhanallah. Ongko umat Rasul. Umat Kanjeng Rasul mah kuduna teh kumaha? Nuturkeun sapali nya contoh di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rengkuh manehna handap asor salirana insyaallah. Tara gede amat biwirna kitu teh. Teu pati teuing nyol dina hatena Rasul dibaledogan kitu naon-naon. Aya urang umat Rasul aya nu ngabeledog eueuh urang mah tibang aya nu mitnah jol nalarang. Satu pantes disebut umat Firaun mu urang teh disebut umat Rasul tara nurutan ka Kanjeng Nabi. Sekalian nurutan teh eta we bab nyandung nurutan. Cenah Nabi aya niat bade nyandung nah sunah Rasul. Loba keneh sunah teu nganyarikeun pamajikan urang. Astagfirullah. Tapi bareuna sampean Rasul balatan sujud jeung ibadah ka Allah teu katurutan majar berat. Rasul di mana lapar teh diganjel ku batu atuanganan iraha urang ngaganjel. Pan sunah Rasul teh. Atak dipilihan ku urang dicoret kitu. Rasul yuhibbul fuqara resep jelema fakir. Urang mah cacak fakir sorangan ge muh. Umur resep jelema nu fakir banget. Da hayang teh urang mah wawuh jeung nu beunghar, urang ge hayang kabawa beunghar. Rasul mah teresepeun ka jelema beunghar dengan urang sabalikna beureun. Ongko urang hayang janten umat Rasul nya dina pati-pati urang teu betah jeung jalmi fakir ge atuh urang keur fakir sing raos, sing betah sing nampi kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi syafaat Rasul teh nu sadayana kauninga ayeuna
dohir naon rupi nu ditakdirkeun ku Allah ayeuna teh itu syafaat Kanjeng Rasul. Jadi Allah nakdirkeun ka urang dirinya sapalihna Allah nyimpen syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pan urang memeh digubrageun ka alam dunya kitu situlungan ku Rasulullah. Pan Allah ngadamel tina sapali kakawasan Allah ngadamel ruhani atanapi nur Kanjeng Nabi. Ta saatos Allah ngadamel nur Kanjeng Rasul, Allah ngadamel sakabeh makhluk. Jadi makhluk sadayana teh tina nur Kanjeng Rasul. Berikut urang samudayana makhluk nu pangsaena didamel ku Allah. Urang ge sapalihna aya nur Kanjeng Rasul dina salira urang samudayana. Dititipkeun ku Allah teu sembarangan nitipkeunana, tapi dina 4 bulan urang dina waktu dicalikeun di alam insan neme ya eta titipan ti Allah disimpen dina rahim nu janten ibu urang samudayana. Jadi sapali syafaat Rasul di urang teh nyatana nur Kanjeng Rasul teh ruhani urang. Nu bakal nyaksi ka Allah Subhanahu wa taala, nu bakal mawa jasa dieu nu sakieu beratna kana ibadah di mana digudangkeun ku ruhani mah moal aya beratna. Urang mah kadang teu dimanfaatkeun ya Allah. Tak di mana-mana tos dicabut deui ruhanina kakarana langsa urang. Asa rugi malahan hirup teu dawuh ruhanian. Boro-boro teh mah dipaparina nu dunya nu beung harge geus maotna keueuh hargaan. Naudzubillah sumanaudzubillah. Kupeureun urang mah dunya teu dipaparinan ku Allah. Cik sing dipaparinan ruhani ilmuna Allah, sing dipaparinan ruhani jag-jag nu sajag-jag-jagna ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Wa kana jeung kabuktosan si jalmi nu teu kapaparinan syafaat ti Kanjeng Nabi mah tapi goyatin khosirin dina tungtungna karugian wa gobirin jeung tegasna mah tungtungna karugian. Rugi duana ge khosirin rugi, gobirin ge sami bangkrut. Jadi pangrugina jelema di mana teu dicalikeun jasadna jeung hatena dina rahmat sareng ridhona Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang teu dugi ka masjid eta teh pangrugi-rugi. Didagang boro-boro batina bati leutik komo ditipu ku batur ge teu rugi sebenarnya. Nu rugi teh urang ditipu ku setan. Ya, nu rugi teh urang mah ditipu ku nafsu. Ai ditipu ku jelema urang mah sok asa rugi, ai ditipu ku nafsuna, nu kuduna urang keur jag-jag keur sehat ini ka masjid, tapi urang kahalangan, kaledot malahan. Malika kerem urang teh ku nafsu nepikeun ka teu ngalaksanakeun parentah Allah nu ngaran salat. Teu jelema teh pangrugi. Tapi teu rasa rugi ai ka akhirat nya. Ngan di mana engke diasupkeun ka akhirat karasa rugi nanti. Geuning bener ilmu teh Gusti. Geuning bener ajengan baheula nerangkeun teh nya sapali keterangan ti Allah sareng Kanjeng Rasul teh ya Allah. Mun tiasa mah Gusti abdi teh uwihkeun deui ka Majalaya. Narek naon maneh cek malaikat teh. Maki jeung hayang dibalikeun deui pan mah teh di alam kubur. Lamun abdi balik deui ka Majalaya rek neneangan abdi teh masjid nu kosong keneh. Ada kabeh ge kosong keneh masjid. Heuh abdi nu pangheula narek ini. Bener sia teu ngawadul ena. Nah, malaikat diapaleun kumaha ku Allah diwartosannya tong diijabah tak teu aya nu maot balik deui ka alam dunya sebenarnya. Ya, da boro-boro ting dina keur di alam barjahna di alam dunya ge tukang ngabohong. Mantak di mana ieu rek ngadalilna di alam barjahna teu diuwihkeun deui ku Allah ka alam dunya, da pasti bakal ngawadul. Asa upamina mayit dikaluarkeun deui ya sajam. Wah, boro-boro neangan masjid garon neangan pasar jeung pasir we. Neangan bisnis sendiri yang alhamdulillah subhanallah. Urang mah masih keneh alhamdulillah diseueurkeun keneh waktos ku Allah. Insyaallah mudah-mudahan wasilah urang berjamaah mudah-mudahan sing janten sababiah urang diparanjangkeun di swarga. Wa taala parijeng diistiqomahkeun dina jalan wa aya ridwana Allah Subhanahu wa taala. Wallahu jeung ari Allah Subhanahu wa taala eta a'lamu langkung uninga Allah kana pamaksadaan nu neme teh kitu nu dibukakeun ku sapalihna ieu kitab
tentang Lailatul Qadar, babagian Lailatul Qadar, malah tentang syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa i'rabu anjalna jeung ari irobanana lafad inna anjalna teh dina lafad anjalna bimakna auhayna. Jadi inna kami nu agung teh sanyana kami nu agung anjalna parantos nurunkeun kami nu agung sallallahu. Jadi bimakna auhayna saderajat mana sareng ngawahyuan Allah nu agung ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Subiha diserupakeun naon injal lafad injal biiha kalayan lafad iha bijami husulil maksud kalayan bijami usulil maksud ku pada sadayana teh ngamaksad hasil pamaksadan dina pada kempalna sakabeh pamaksadan gitu. Tetapi bijami usulil maksud kalayan kempalna ya hasil nu dimaksad pikulin dina saban-saban sawiji. Jadi anjalna inna anjalna teh saderajat jeung lafaz inna auhayna dina pada ya kumpulna hasil pamaksadan. Dukiro diserupakeun naon al musabah be wa huwa injal wa hudipa jeung dibuang naon al musabah diserupakeunna wa huwa iha wastuqo jeung dimustakmin min anjal bimana awha min injal bimana awha anjalna bimana awhayna dimustaqin dibuang musababe wa waiha jeung dimustakeun lafad anjala teh bimana awha hartos nama anjalna bimana awhayna ala sabilil majajil isti'arah tabanya jarat fil fi fi'lil madi. Kita mau dibahasnya bahasa alat karena di masa tadi baru dibahas. Wallahu jeung ari Allah ta'ala langkung uninga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim fi bayanin nufusi ya bab rek nerangkeun pirang-pirang nafsu. Nafsu nu aya dina salira urang samudayana. Kadang-kadang baheula mah urang nafsu teh nya diri urang teh sarua nafsuan malah. Jadi sakur-sakur nu kaluar ti urang teh apa li teh nafsu goreng. Nafsu halusna mah jarang-jarang kaluar. Dinajan dina kesimpulanna nafsu teh nu goreng jeung nu halus. Tapi dina salira urang nu nyangkrung dina awak teh nu karasa teh nu garoreng hayu. Jeung nu kaluarna teh nu garoreng hungkul. Naudzubillah summa naudzubillah. Padahal dina salira urang teh lain nu goreng hungkul nafsu teh. Ternyata nu sae ge seueur. Malah nu mulia ge langkung seueur. Sabab urang didamel ku Allah teh walaqad karramna bani Adam. Jeung parantos ngadamel kami nu agung saur Allah. Ya bani Adam parantos ngamuliakeun kami nu agung ka turunan Nabi Adam alaihi salam berikut urang teh didamel ku Allah teh malu nu pangmuliaan. Tapi boro-boro teh mulia ke di akhirat di dunya ge urang teh karasa mulia. Dijadikeun jalmi teh asa mulia urang. Oh sababna urang dijadikeun jalmi keneh usaha teu maju mah teu mulia. Malah sakapung mah urang dijadikeun jalmi keneh usaha kieu muliana ku Allah. Tapi urang hirupna di paparinan ripuk keneh teu asa jadi jelema malah aya jalmi teh nah Gusti abdi hirup ge geuningan kieu wae padahal dibere hirup ge tos alhamdulillah. Nah hirup urang dihitung-hitung sabaraha puluh jutaan gitu ya. Ngagoler hade keneh urang rek lumpat teu naon-naon urang di bawah bingung teu nyungsep deui urang alhamdulillah. Tuang asin teu kabesekan urang. Udah ke rumah dahar jeung asin ayo kabesekan. Mantak numpang hati-hati mah dahar jeung asin sebenarnya. Daripada dahar jeung gepuk jeung sate mah da moal kebeureuyan mah. Jadi di mana urang tuang jeung asin pamahuluna hungkul siap-siap panon beunta. Ada sieun eranya ayo kabeureuyan ku hulu asin. Jadi batur salam dunia apa jeung urang teh dahar jeung asin.
Eta tuang jeung gepuk rek kabeureuyan teh hese sina jelema nyaho. Allahu akbar, naudzubillah, subhanallah. Ilam sing terang anjeun anna fi jasadil insan sanyana dina jasad jelema sab'atu nufusin aya 7 pirang-pirang nafsu. Dina awak urang nu sakieu leutikna ti 7 nafsu dijieun ku Allah. Kadang-kadang hiji paling urang apalna teh. Dina apalna ge teu dirobahkeun deui ku urang sabudayana naudzubillah. Hiya ngaran itu sab'atu nufusin teh nafsu amarah nu kahijina nafsu amarah. Nafsu nu sok ngajak kana kagorengan. Nafsu nu sok teh mah ieu ngalawan kana parentah Allah Subhanahu wa taala. Nafsu nu kadang-kadang nya ngagebuskeun ka jelema sina calik dina bebendo Allah Subhanahu wa taala. Wa man sauha jeung ari tempat bijilna nafsu amarah teh tamin latifatin nafsi tina lelembutanan nafsu. Nafsu nu lembut keur nafsu lembut teh ka ciri ku urang teu asa nafsu. Jadi urang teu ngeunah hate teh teu asa nafsu teh. Urang mung salat teh teu asa nafsu teh. Urang teu nambahan sae dina hate urang jeung jasadna teh teu asa nafsu, bana teh nafsu. Allati jaat nu datang di lati nafsu teh fi qalbil abdi hate jelema kadang sok ngaharewosan kana hate urang samudaya. Lamun teh mah urang keur dipaparinan dagang ku Allah dina kereteg hate gusti kata tangga mah tong aya nu meuli sing ka abdi we teh nafsu teh. Ya, lamun teh mah aya nu sumping tamu ka urang dina hate teh sugane teu gemul teuing tamu teh sugan teu gemul teuing teh nafsu teh. Ongko disuguhan bari jeung dina hatena teh sugane mun gemul teuing sugan teh kaselak. Komo gitu. Tong singri teh mun nyuguhan mah keun bae beak oge. Kira-kira teu ridho tong disuguhan. Tapi nafsu gitu teh nafsu sakitu alitna. Udah lembut teh boro-boro batur urang teh ka ciri dina nyaho lagi urang sorangan gitu. Ya Allah ya Rabbi. Daek urang nulungan baturan ayah kahayang dina hate teh. Batur mah teu apaleun. Ya, nulungan urang teh getol ka tatanggi teh. Tulungan ngan eta we tetangga eta nu getolan ku urang teh. Ya, mun budakna teh dianteur, mun budakna teh dibari jajan urang. Si horeng indungna beureunnya aya dina hatena. Tuh, panulunganna teh teu balik deui. Disimutan ku nafsuna naudzubillah. Waktu kau jeung nibahkeun ieu si nafsu teh fi goplatin dina kagoplahan. Jelema nu tos teh mah direncana ku nafsu yakin nafsu mah bakal ngicingkeun ka jelema supaya poho ka Allah. Nuker dagang sina poho ka Allah, nuker teh mahnya ka pasar ka pasir sina poho ka Allah. Nuker di paparinan ka sawah ge sina poho ka Allah. Keur mah di sawah tambah sina poho ka Allah. Malih nuker salat ge nafsu mah sina poho ka Allah. Nuker ngaji sina paroho ka Allah naudzubillah. Nuker di paparinan ngora sina poho ka Allah, nuker dibere kolot ku Allah sina teu nyerahon ka Allah. Ya, malah nuker tarwah sina teu nyerahon ieu Tuhan teh asa rezeki ti Allah diparohokeun ka Allah. Ai ngaran jelema poho, meureunna poho jeung poho lila-lila mah jadi pikun jelema. Naudzubillah. Urang keur dagang ieu rezeki tina elmuna teh ti Allah. Tapi cek urang ieu ngaran dagang batina teh tina ladang ke sang abdi. Da capek abdi ini teh jam 7 balik jam 4 ngadatangkeun rezeki teh dagang abdi jeung abdina. Eta jelema pikun gitu. Tapi kang da ngora keneh loba nu ngora ge pikun. Jag-jag tapi teu nepi ka masjid na eta lain pikun gitu. Pikun sarua. Nu pikun teh mode rek tuang asup kana ceuli pikun teh da kuduna mah kana bibir. Urang jasa diberi jag-jag ku Allah teh sina ka masjid teh. Sina ka madrasah, sina ibadah, sina taat. Ai urang nyungsep ka mana? Tani ti urang tuang kudu kana bibir diasupkeun kana ceuli. Teu nyaho jalan balik begitu eta jelema linglung. Jelema keur dipikunkeun ku Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Panyakit numpang goreng-gorengna jelema di mana dibere pikun ku Allah. Walam tasad jeung teu nyaksi si jalmi tarbiyatahu kana pangurusan Allah Subhanahu wa taala.
walam tasajil teu nyaksi atas si nafsu amarah teh tarbiyatahu kana pangurusan Allah teu asa diurus ku Allah nafsu. Jadi asalna teh diurus ku dunia we hayu. Rasana nu boga sawah diurus ku sawah, nu boga pagawean rasa diurus ku pagawean, nu boga pabrik ya asa diurus ku pabrik. Pada sidik pabrikna ge di lapan ku manehna, ayo urang ngecicing di pabrik, ayo urang asa diurus ku pabrik. Pana aneh we. Nu ngangon doma sidik doma ge dituntun ku manehna. Tapi hatena ayo boga rasa yen manehna asa diurus ku doma. Diurus ku doma tuh manehna ieu tali teh simpennya tukerkeun kana baheung manehna urang ditungtung-tungtung ku domba. Panitik kitu we. Pada domba diurus ku urang dipangaritkeun hayu ayeuna domba geus dijual urang asa diurus ku domba. Naudzubillah subhanallah. Domba mah diurus ku jelema halus. Halus dari luhur kena derajat jelema. Tapi lamun jelema diurus ku domba nah kira-kira jadi halus. Goreng berarti domba teh ieu saluhureun jalmi. Aya nu saluhureun domba aya. Teu aya naudzubillah summa naudzubillah ya Allah. Tah jalmi nu teu nyaksi kana tarbiyah Allah Subhanahu wa taala. Teu dohir pangurusan Allah. Tak pantes ke dalam barjah nangis ngajolopong ditanya ku sapalih talkin ti ajengan man robuka sanu urus maneh. Geus kitu membeureunana piraku rada padegong kana wae. Geus kitu mah piraku teu asa rumasa urang diurus ku Allah. Bari jeung kulantaran tadina di dunia teu asa diurus ku Allah, pas lebet ka alam kubur ditanya teh, "Anu ngurus abdi mah saha?" Lain Allahu Rabbi teh. Nu ngurus abdi mah dagangan, nu ngurus abdi mah pun bojo, nu ngurus abdi mah malah dunia, nu ngurus abdi mah nya perkara-perkara makhluk kekabehanana. Cik saya datangkeun ngurus maneh teh. Jadi samat-samat ge da teu datang da teu meunang. Teu meunang datang da waktuna dibedakeun ku Allah. Jadi nu heula maot teh manehna. Ai sawahna mah teu dimaotan ku Allah. Tak digerowan ge hese teh ke dalam barjah. Ari di alam dunia mah urang lain urang ngagerowan sawah, urang kagerowan ku sawah. Mata keur sareng nu ngimpi sawah teh terus digerowan ku sawah teh tornya otakna. Astagfirullah. Anu ngumpul domba ieu keur sareng guling gasahan ingat kana domba teh digerowan ku domba. Nyaho urang mah keur sare aya domba ngagerowan ingat tatena teh jadi nyambung. Ya da bohongan saelmu saguru saelmu. Walam tasad tarbiyatahu teu nya si jami pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Li annaha karna sanya itu nafsu amarah teh mau diusahwa tempatna kahayang. Jadi nafsu amarah mah tempat kahoyong. Nu loba kahayang mah teh bijiana teh tina nafsu amarah. Wa aslu kulli masyiatin jeung ari bibit mulana sakabeh kadorakaan eta ridho anu nafsi. Jadi asal-asalna urang bijil doraka teh sabab urang ridho kana nafsu. Cek nafsu tuturkeun ini itu urang. Cek nafsu tewak ditewak urang. Cek nafsu teh tinggalkeun salat teh tinggalkeun urang. Dari ridho teh dititah ku nafsu teh nya naudzubillah summa naudzubillah. Jadi naon perkara nafsu nu nitah kana hati urang digugu teh. Tah ku ngaguguna eta jelema tos janten asal-asal kamaksiatan teh ngagugu kana nafsu. Wa taro jeung ningali jalmi al aqwana kana makhluk teh mahdon mas. Muka tinggal di alam dunia na teh ngangukul makhluk. Jadi mun teh mah dipaparinan bingah ngan bunga muka tinggal dina hatena. Mun dipaparinan urang kasusah ku Allah muka tinggal teh kasusah dina hatena. Dipaparinan ieu rezeki nu ageung nu alit muka tinggal teh gede leutikna hayo. Wa tarol aqwan mahdon. Katingali ku nafsu mah itu makhluk nu dohir. Wada wa kadalika jeung nya kitu deui nu sebatkeun tadi la ya jalu teureun-eureun sahaman jelema yarju nu ngarep-ngarep si jami ridho kana ridona Allah ta'ala mahaluhur Allah jahida merangan si jami nafsahu kana nafsuna eta si jelema
iku lantaran wakadalika tanya ngaran nafsu amarah teh mau diusahwat gitu, wakadalika jeung nya kitu deui kulantaran nafsu teh mau diusahwat tadi la yajalu man yarju ridahu ta'ala jahidan nafsahu bi riyadati teu liren-liren jalmi nu ngarepkeun kana ridwana Allah mah mujahadah dirina teh mujahadah dirina kana nafsuna. Jadi nafsu teh mah dipaparinan ku Allah ngajak goreng teh sakuat tenaga alhamdulillah di alim-alim nuturkeun najan kabita ge lain teu kabita najan hayang ge lain teu hayang doraka teh tapi dipikir-pikir deui ku urang ayeuna alhamdulillah da kuduna kitu biriadotin kalayan riyado belajar nafsu riyado teh wa mujahadatin jeung merangan nafsu tamatan anu sampurna sing sampurna merangan teh lamun ngalawan nafsu teh sing nyaan sing nepikeun ka eleh nafsuna lamun urang mujahadah teh ieu merangan nafsu teh sing nyaan siap-siap ulah nafsu geus nyerang ka urang-urang ke heula urang rek ngopi heula beunang urang teh di nafsu geus begitu ngajak teu balik teh buru-buru siap-siap ilmu ti Allah. Malah kudu nama memeh itu nyerangi urang teh geus siap kalayan niat nu sakieu saena roja ka Allah hayang dibantuan ku Allah hoyong diraksa manah urang samudayana tina perkara nu teu aya ridwan Allah yang diistiqomahkeun ku Allah cek dina hikam ya kitu lain hampir unggal dinten teh urang teh silih perang nafsu jeung iman urang teh gitu malah silih paehan dua-duana ya Allah silih borogod sadean urang suka borogod wae kunaha hatta dahabat singa leungit naon nafsuhu nafsuna jelema tapi ka leungit nafsu keheul ka batur sing leungit teu nampi takdir Allah sing teu aya jamerdud wae hatena sing leungit ya urang teu raos wae kana janten bojo leungitkeun lain leungitkeun bojona leungitkeun nafsuna terido kana takdir Allah teu nampi kana rezeki nu leutik pek leungit-leungitkeun teh teu dileungitkeun ku urang aku saha deui atuh ya lamun teh man nafsu teu teh ditarekahan ku urang naudzubillah boro-boro teh ku batur ku urang ipan kadang-kadang hese nafsu bita khalli kalayan ngosongkeun si jalmi teh an sifatil madmumah tina pirang-pirang sifat nu goreng tah nepikeun ka leungit si nafsu leungit nafsu teh bitakhalli an sifatil madmumah ku ngosongkeun dina hatena tina pirang-pirang sifat nu digorengkeun ku Allah Subhanahu wa taala keheul ka batur kabitaan wae ku batur sirik ka batur mangis puguhnya jadi wae hate ku batur eta kudu dileungitkeun sadayana sing ridho nampi kana takdir Allah wa junuduha jeung ari baladna nafsul amarah bakal dohir teu kapanggih nafsul amarah urang teu kaciri urang dohirkeun eta mah baladna ya dalam mun teh mah baladna katingal 5 bakal kaciri urang tadina teh nyaho jadi bakal nya tah baladna nafsul amarah mah al bukhlu nu kahiji teh bukhlu padit koret buntut kasiran merengkel merengkel tah niatna begitu lain jeung batin hungkul jeung dohir-dohirna ieu. Dina bekalan sorangan ka madrasah ge meuni mungdet teh. Ya, urang rek leumpang ka madrasah, leumpang ka masjid, urang bari jeung teh mah diperiyogikeun ka Allah alim pandit urang. Jadi Allah maparinan 24 jam ka urang. Tapi Allah nyungkeun 10 menit, 5 menit indit ka masjid pandit nata urang tuang sadinten tuang jeung leueut urang. Jika kira-kira urang dihitung-hitung 40.000 mah nepi dah. Tapi ku Allah disumpingkeun tina rezeki urang teh sok sabaraha. Kumaha maneh we tah mah tepikeun ka akhirat. Rek 5.000 rek 10.000. Urang 5.000 dipikir-pikir bening meulikeun kopi. 10.000 komo ieu. Ya 10.000 geus ieu mah geus meunang sabungkuseun 5 lembar. Yang hejo 20 komo ieu mah 2 bungkuseun. Iraha rek sodaqoh.
Astagfirullahaladzim. Naudzubillah summa naudzubillah. Padahal tuang urang jeung leuit urang teh sapoe sapeuting teh mun dihitung sabaraha. Nu asup kana patuangan urang samudayana tapi teu diasupkeun ka akhirat Allah. Komo lamun jasadna nu geus diwargan ku dunya teh teu dibawa salat, teu dibawa ibadah. Wal hirsu jeung kadademes kana dunya. Geus beunang kuno katuhu tewak kuno kenca. Beunang kuno kenca jeung katuhu tewak ku suku katuhu. Teu cukup keneh majeng di suku nu kencan. Sarua we teh jeung si monyetnya rabeng-rabengan. Allahu akbar. Naudzubillah summa naudzubillah. Tahirsu teh nepikeun ka ayeuna kadademes. Sesepan neneangan dunia poho kana ibadah jeung taat, poho kana urang rek dibalikeun ku Allah kalok gitu. Eueuh dulur panan kadang-kadang eueuh sobat sekalian bisnis ge tukang dari majeng dulur punten bisnis daya dulur. Nah, ayo bisa leungit ku bisnis. Punten daya sobat. Ya, salira teh raka abdi tapi dina bab dagang teu meunang nganyuk raka oge wayah. Ari mana sih teh hayang jadi adi terkutuk gitu. Punten engke-engke eta mah geus jual meuli kakara adi lanceuk deui. Astagfirullahaladzim. Kadang-kadang guru rek nganyuk ke hese punten ieu mah akontan. Teu meunang teh murid kebalen. Wal hirsu wasyirku jeung syirik. Musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah buah tina nafsul amarah. Leungit kabehanana kasayanana sabab di mana-mana jalmi tos dimusyrikeun ku Allah. Boro amal leutikna amal gedena ge leungit nya usapali eta jalmi ngaduakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wal jahlu jeung ta buah tina nafsul amarah teh bodoh. Bodoh teh nyaho. Teu apal nalar otakna, bodoh hatena. Pinter-pinter na agamana mah teh malah katalar kita bisa pali tapi hatena poho kana jalan balik ka Allah Subhanahu wa taala. Dipohokeun ku Allah, dibodohkeun. Jadi bodoh nanti lain jalan kangge milarian supaya tina bodoh nepi deui ka Allah tapi keur dibodohkeun eta jalmi dijadikeun jalan adigung. Naudzubillah summa keur mah bodoh tambah teu baik gitu. Wal jahlu ta butak di paparinan ku Allah teh sapali nafsu amarah. Mantak ajengan nya ngocoblakeun teh kahatieun. Eta teh nafsu amarah keur aya dina otak jeung hate urang. Mantak kieu ngaran nafsu amarah mah cicingna teh dina otak depan ieu. Cek Jamil Mukni mah dina bobolong nu kahiji. Tah dina tarang nu papayuna urang. Mantak di mana kahayang teh dicumponan nu dicabak teh tarang kadang ditakwa. Si jadwal Astagfirullahaladzim. Nu bijilna wahmu jeung khoyali, wahaman jeung sangkian hungkul. Lamun teh mau usaha maju kieu waduh. Lamun teh mah ieu sawah lega insyaallah bade ajengan nu mana ku abdi moal teu dibantuan madrasah. Dilegaan sawah madrasah poho. Tah eta otak depan. Untuk sakapeung nu komo nu nong-nong mah nya teh loba teuing otak depan mikiran dunya. Astagfirullah. Wa takabburu jeung takabur. Takabur bijil tina nafsu amarah. Takabur teh asa urang nu pangalusna, asa urang nu ngaku diri teh takabur. Malah cek hakikat mah di mana jalmi salatna asa ku urang teh takabur teh. Leumpang asa ku urang teh takabur. Wasahwati jeung sahwat loba kahayang hayang urang nya aya ibadahna eueuh. Mata kahoyong urang sakieu seueurna teu aya misalkeun nya hitungan urang hayang teh hayang caket jeung Allahna eta nomor paling-paling pangtungtungna. Eta ge lamun teh amal geus nu 1000 teu diijabah ku Allah. Anu hiji diijabah, dua nu diijabah ku Allah. Katilu para tepikeun ka 100 diijabahkeun ku Allah. Hayang kalong eueuh beuki. Naudzubillah summa naudzubillah. Wal ghadabi jeung gede amat. Eta sifat nafsu amarah gede amat. Boro-boro jeung jelema. Urang tuang jeung sanguna teh dibere uyah hungkul ku Allah, ngambek jeung sangu ge.
jelema panggelo-gelona amak jeung sangu. Astagfirullahaladzim. Minum cai kopi ngalamun saeutik katojer ku sukuna amak. Ini ngamuk kana cai nu geus bae cik urang. Gara-gara sia suku cenah hayu jeung ditojer. Padahal manehna poho meureunnya sukuna teu diteuneun di tempat nu sabener-bener. Ngambek ka suku ge ya Allah ya Rabbi dagang bati leutik ngambek. Sepuh nu di imah mah jadi bulan-bulanan amak-amakan. Urang rek ingit dihujanan ku Allah amak ka Allah teh pan. Gusti nya urang geus dangdan kieu hayu dihujanan. Eta nu gede amat mah tuluy ka mana-mana teh jadi gede amat. Astagfirullah, naudzubillah, naudzubillah. Ya teh kaop nyawa saeutik teh jol teu kenging aya umat Rasul mah nya dina hambakna ge tong lila teuing. Pek dina ayana keheul ka makhluk tong loba teuing urang hambakna. Kadang-kadang hambak sakedak diungkapkeun ku Allah sadar nu salamilamina. Boro-boro nambahan hambak deui hambak nu baheula ge urang teh can katobatan. Boro-boro goreng nu ayeuna goreng nu baheula ge urang teh hese nobatanan. Wa nafsul lawamah nu kaduana nafsul lawamah wallahu a'lam.